Sok inget ka murid eta bae, murid Syekh Khalil Bangkalan. Saya murid ngahadamna teh kan isuk-isuk. Santrina, santri nu sok ngahadaman di isuk nyapuan apa isuk-isuk. Di kitab teh dibuka pas Ki Khalilna keur ka jero. Barang dibuka pas aya doa keket. Keket teh kan bahasa bahasa man kadang-kadang Madura mah naon gitu, gelut. Gelut, akeket eta teh gelut maksudnya. Dibaca kunyana. Wah, dibaca, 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 baca, baca. Begitu di pondok ribut jeung lurahna, tantangan kunyana. Begitu ditangtangan gelut, ditonton ku santrina. Lurahna nu sakitu hebat teh eleh. Kunyana. Eleh lurahna, aya deui wakilna, eleh deui kunyana. Tilu santri areleh kabeh. Atuh sararieun kan santri, kadenge ku Mama Khalil, ku kiai panggil. Mun cara kurang mah maneh eta kabejana gagang menang ti mana? Wiridan. Wiridan ti mana? Hampura mun ngomong urang mah menang ti mama. Jih, jam mama mah teu pernah mere wiridan kos kitu. Kan mama ka jero ku kula ditingali dina kitabna aya doa keket. Coba, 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 kitab mana? Teangkeun dibayakeun bawa tak kitab nu ieu. Mana halaman, mana? Halaman eta. Jelas tak ieu. Ih, tambah lain doa keket, doa kekoh. Lantarannya nama anggapan doa keket paranti gelut keyakinan anak, padahal doa akekah diwirid ya jadi menang. Aku yakin eta kos gitu. Ya Allah ya Rabb, urang mah geus dibere iz qala Yusuf ge lantaran henteu yakin atuh geus babudah-babudah. Begitu ditanya si Sarwitina manyun, kurang kurang yakin, kurang yakin tuh batur mah doa akekah pakai kajagoan. Atau Ki Holil lagi udah saya berikan dah buat kamu dah doa keket dah, cuman jangan diturunin sama orang lain ya, buat kamu aja. Emang kenapa? Ini aslinya doa akekoh ya, kalau mau motong akekoh doanya ini. Dasar bodoh tuh budaknya. Nah, iyalah jangan gitu ngaranna maling, ngaranna maling. Ieu ge mun ku kula dibacakeun ye. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, panjang ka dituna. Oh. Bisa hebat.